Aya. Aya. Ade. Nya. Mana kade urang sadaya kudu nama cinta, rasa ieu teh nya. Tapi kadang-kadang urang mah karek bahasa aja cari carita rasana cinta terhadap nabi. Bahkan siap dan nyontoh jeung niru, bahkan urang siap bahasana jihad fi sabilillah. Edek nyontoh anak saha? Nyontoh anak nabi. Angka deh bisa salah kaprah. Itu. Ada salah kaprah. Kadang-kadang ayeuna soto kaya-kaya urang membela tauhid, tapi kadang-kadang ngarusak kana tauhid. Membela akidah, kadang-kadang ngarusak kana akidah. Akidah. Aya kitu aya. Aya teh aya. Wallahu a'lam. Tapi mana dicaroskeun rupina di zaman sahabat pasti ya teh aya. Bahkan aya anu lewat kafirkeun ka sahabat. Sahabat Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, bahkan ngafirkeun. Aya anu seperti itu. Mana contohna golongan Khawarij nyata ngufurkeun ka Sayyidina Ali. Nabi ka dibunuh Sayyidina Ali. Usaha nyata.